Yang siap. Mbak Hel eta. Taki kurang kayak enaknya. Sampung lawu sasaki lamina. Kurang dapat atana pisau. Kai mah urang dina aijin wal paijin. Kasadayana. Anu masih kene dicinta seni budaya Sunda. Anu kurang sadayana. Usin mah kecapean. Khususnya kacapi jenaka Sunda anu dipiring nyata ku Aki Wartikan Kijaya Wartika. Kijaya Wartika sareng Abah Eke nu goreng patuti orok teh nya aya kene cacan mau kurang mah mau cote ku kopi 18 kurang bak ku sok nyangakeun dina izin maafin mohon maaf lahir dan batin kasadayana. Yoyo nyangakeun. Nah, nyangakeun. Mak, seneng mak. Bah. Kemandos tapi pasti pipas Bang Jurung tidur di kersuh bisa kemandos eta di pasar hade Anu we bah. malagati nanasan sabab itu ka aki kambang uros berem digitiri udang makana asih manehna mas keur urang da sadayana kemantos berem tawi socok dilangka ari katiti jungkap kucing naon cenah ki Wah, panjang itu berat. Dah jadi penuh. nah atuh Mami aya ulin-ulinan orang serang. Itu berat. Sok hayang monong. Ucing-ucingan. Ucing bolot tilu. Si Chandra mau. ari kitu Mami ulin-ulinan itu gerak abah eke gere duriap sok hayang meu sok ngabotol limun kami palai cikeun bae kami palai urang kuningan urang banyar cikeun bae ari kitu wala sok getong ngalamun kami resep Kijaya Wartika urang banyar aduh hayu urang jadi ayeuna kucing-kucingan buntut panjang jadi jadeukeun ayeuna ulin sok ayeuna kucing-kucingan kucing balang
ayeuna kulit kade ka diwa. Kemana kamu? Abah kemana? Tuh cekak.